Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pala wargi kaum dangu anak kusim kuring di pika cinta. Mana orang teraskeun deui ieu dongeng anu judulna Berit Bodas. Dina waktos ieu inca ka bagian ke-16. Mangga wilujeng manteng wae, wilujeng ngadangukeun ulah ilap channelna, di subscribe. Hatur nuhun wilujeng ngadangukeun. Harita para mitra Inon nyarita deui. Wah, tong lobating pertanyaan pokona panita tu urang turut. Eta mah urusan lalaki, tembal Inon ukur sakitu. Sedeng nyisarti teu nema deui sabab geus apal kana adat pangadatan nu jadi salaki. Ngan leos we ka jero. Ari Inon harita turun tuluy ngalios rek katampian bari nyorenangkeun anu. Pas sore Inon indit deui ti imahna kalawan teu bebeja heula kanu di imah. Da nya kitu kayenakeun mah lamun Inon rek indit-inditan boh kanu deukeut atawa kanu jauh. Di mana teuing sok daek bebeja heula kanu jadi anak pamajikan. Geus puguh kanu jadi indung mah siga nu cuanaker. Si horeng Inon inditna teh di imah rek nepungan nyimimi nu biasa unggal poe sok didatangan ari kayenakeun. Geus 4 poe ku Inon tara dilongok-longok. Lamun kitu teh mah Inon ngarasa sono da pugu nyimimi teh jadi piaraan Inon. Datang ke tempat nu dituju Inon palahak polohok siga nu bengong. Sabab imah nyimimi eueuh diganti ku kebon eurih jeung jukut Ali Musa mending ngajadeg. Hai. Nah ka mana ari nyimimi cenah? Imahna geus eueuh na pindah kitu bari imahna dipindahkeun. Tapi nah basa mangkukna aing ka dieu hampir sapoe jeput teu nyarita rek ka mana-mana. Tapi ayeuna imahna geus eueuh. Piraku lamun nya teh mah nyimimi pindah tempat teu bebeja heula ka aing. Sedang manehna teh pan sakitu satiana sakitu belana ka aing. Dina waktuna aing ka dieu lamun rek ka mana-mana teu boleh bebeja. Tong borining kanu jauh sakalian manehna rek mirun seuneu ge teu boleh bebeja wae. Disebutkeun aya kakeheul ka aing keheul kunaon da kurarasaan mah teu boga kasalahan ka manehna. Napeda aing geus 3 poe kitu teu ka dieu. Kapan geus bebeja sajero 2-3 poe aing moal ka dieu lantaran loba pigaweeun. Beuh, kudu ka mana aing maluruh nyimimi cenah. Cing aing nyawa rek nanyakeun kanu imahna di Lebak, sugana nyahoeun atawa bisi pindah ka dinya. Ceuk gerentas hate Inon. Tuluy ngaleos rek nanyakeun. Sanggeus tepi ka hiji imah nengampok Inon pupuntenan sababaraha kali. Tapi weleh eueuh nu nemalan katinggalina siga nu saruwung. Atuh gereneng Inon ngagereneng deui jeroeun dadana. Ih, da ka mana deui cenanya di dige eueuh geuning meuni asa jempling kieu. Da ka mari basa aing rek katampian katingali aya jelema tiluan tapi ayeuna eueuh saurang-urang acan. Piraku pindah mah jeung si nyimimi. Gerentas Inon tuluy balik deui ka urut imah nyimimi meunang sawatara jongjongan. Inon ngadon ngajejentul kawas hayam panyambungan. Bari rarat-reret ka ditu ka dieu akhirna mah Inon ngaleos maksud darek balik deui ka imah. Harita waktu Inon keur leumpang ti beulah kaler, sisi kebon aya nu ngawaskeun ti urang lalaki siga nu ngajang ngintip Inon keur leumpang. Nu kabeneran teh tukangeun Inon, harita teh beurit meningas rak gede anu gede nu leutik siga anu ngiringkeun Inon. Sedeng Inon mah tongoy leumpang teu rarat-reret ka sisi kagigir. Duka pura-pura teu katingali, duka memang nya teu katingalieun ku Inon tukangeunana aya beurit meningas rek. Pok saurang jalma anu keur nyerangkeun Inon teh nyarita kanu duaan. Nya anu yakin ceritaan bah dalung teh euy, oben tuh ha. Kadeuleu kumata sorangan ieu mah tuh tetela wawalak si Inon teh. Jadi gara-gara kolot urang pae teh euy, tuh tingali ku si lain tuh ha. Oben. Si Inon keur diiring-iring ku beurit sakitu poharana euy. Cek dusa urang meuni galecok bari tutunjuk si horeng anu ngomong teh Komar. Nyaeta minantuna Mang Arjali nu korban kalawan layona dipalidkeun ka walungan. Tapi kaki wari tatangana Komar satiap repeuting sarieunun. Da eta sok aya bayar ririwa. Aduh, nyawe Kang itu beurit mending ngasrek kitu. Wah si Inon munjung mah kitu jadi siluman beurit. Obed Mairan. Bisa jadi euy kana kitu. Tangtu si Inon munjung da eta ceuk ka tatangana ayeuna mah. Pakaianna beuki loba cenah jeung mulus tara diganggu ku beurit. Pepelakan naon-naon teu boleh jadi duit. Coba kapan pakaian nu sejen mah di mana aya nu mulusna? Ajeun pare kala ukur menang sablek tampolana lapur pisan kapan?
sawah nu urangnya tiap usum sasarina mah kurang ti 4 kintal sesanga 2 kenjeng nu ngagarapna. Ayeuna boro-boro aya kintalan usum kamari menang 43 kilo ge base teh. Teh mal Komar beuki gede sangkaan ka Inon yen Inon teh munyu. Da ayeuna kumaha atuh carana sangkaan pakaya urang bisa mulus Kang? Nah, jadikeun wae tu ngadatangan ka Inon. Kapan nu direncanakeun urang teh rek minta obatna sangkan teu diganggu ku beurit atawa ku bisa numpas beurit. Toha kakara nyarita nanya kana pamadegan Komar. Rencana tadi mah kitu matak dewek ngajak ka maneh oge. Ari kieu buktina mah sudi najis teuing aing mah. Ongkohan moal dibere obat teu pikeun ngabasmi beurit sabab si Inon jadi pangasuh beurit. Ayeuna mah kieu we euy urang tunggukeun asa usum deui. Moal lila deui paranen. Da engke kumaha buktina sanggeus panen nah bebeunangan nah lapur. Lamun lapur pisan sama danu ka tukang-tukang tewak si Inon ku sararea samalah ku batur salembur ge parijaan siksa sakalian tuh man. Maksud Kang Komar newak Inon rek siksa teh kumaha tau hacan ngartieun kana maksudna Komar. Maksudna mah urang penta tanggung jawabna we ti si Inon sabab geus yakin nu sok ngasuh beurit teh si Inon pan kataringali si Inon diiring-iring ku beurit sakitu poharana pur kuntul kali tunggul harga gak kali tunggak. Kari-kari si Inon sok ngasuh beurit ayeuna pare loba ruksak ku beurit si Inon tewak kitu wae mah. Dangke di mana si Inon teu daek tanggung jawab yang dimaksud gadewek mah teu daek ngabantu kana kaselamatan pakaya urang sangkan teu diruksak ku balak beurit lawe nyawana teu kitu ge taluh atuh ku badalung tuh man. Temal Komar akhirna ngadon boga itikad rek khianat ka Inon geus dikitukeun mah jep obe jeung Toha teu ngomong deui. Gawena ting paling cerong ka Inon anu geus lapat-lapat. Waktu Toha jeung baturna nu duaan keur ngomongkeun Inon, tukangeun Komar aya beurit bodas badag nagar ampir sarua jeung marmot. Gawena rarat-reret ka jalma nu tiduan keur nongongan. Gilisir geurit bodas ngagilisir ka gigireun Komar. Saurange eueuh nu ningalieun kana beurit teh tong we ngawaskeun Inon. Ari Inon geus teu kaningali les beurit bodas ngiles eueuh tapak-tapakna acan. Urang balik deui moh ya. Terus katingali si Inon jadi pangasuh beurit. Komar ngajakan balik ka baturna kalawan teu loba wangkongan deui harita tuluy baralik ka imahna sewang-sewangan. Ongkohan harita geus nyedak ka burit anu moal lila deui ngagayuh ka wanci magrib. Harita Inon sadatangna ka imah teh budina baketut haseum siga nu ngandung ka keuheul. Memang nya eta ge keur keuheul dumeh nyimimi eueuh ti tempatna kalawan eueuh bejana acan. Tas di mana bi teh Kang Inon? Nyisarti nanya bari norojo ti kamar tas nyisiran. Nyata sudah rider we nepo sawah bising kasaatan. Ari nyen rujakan teh geus acan. Acan ari bahana geus aya. Teh mah nyisarti nah rek waya kumaha di jeuna atuh. Kapan aya geus murid ieu teh sakedeung deui geus nyedak ka magrib. Ari sugan teh geus beres. Nyai bahana nu mana Kang? Itu bahana aya teh nu ngajak rek teh lain bahana pan. Oh iya? Nya teu puguh teh ieu mah. Cing atuh lah disiar teuing pe omongan teh Sarti. Lain keur kapentingan batur lain keur kapentingan urang keneh sararea. Eta sakitu tadi disasahatkeun kudu gancang disadiakeun ayeuna acan keneh. Kamana ayeuna bahana diluluh sak waing tuman geura. Rasena keur tita sakitu ge si curig teh sia. Ieu naon ngamek sedeng Nyi Sarti teu daek nema gancang ngaleos ka dapur. Tuluy migawe bahan rujakeun harita nyieun heula teh koranda ku daun cau. Aya 7 siki atuh kembang geus sadia dina piring seng 7 rupa jeung pare 7 ranggeuy. Teu sakumaha lila rurujakan geus sadia kajaning rujak asem, rujak kalapa, rujak roti, rujak susu jeung sabangsana. Tuluy diwadahan kana baki tambaga. Sanggeus disadiakeun torojol Inon nyampeurkeun ka dapur. Geuning teu sabaraha banga. Tita tadi barang gawe teh moal meureun jadi salaki ngeceblak wae. Ari pae 7 ranggeuy mana? Kapan ieu pare mah? Teh mah Nyi Sarti bari baeut. Taksiran keuheul dume disebut si juri ku Inon salakina. Ontong dihijikeun jeung kembang pare mah atuh heug pisahkeun wadahan deui tah kana piring seng. Tuluy sadiakeun parupuyan bari sakalian simpen tah kana sasompang deukeut babalean cek Inon. Harita sanggeus Nyi Sarti ngaruhakan parupuyan tuluy we turun. Nuna sasajen dina sasompang gigireun babalean. Kakara gesok Nyi Sarti nuna sasajen torolong aya beurit bodas. Teu kanyahoan torojolna ampir ngagaris kana suku. Atuh puguh we keur Nyi Sarti mah gilaeun ku beurit, ieu disampeurkeun pisan. Gentak Nyi Sarti kaluar meuni teh sirikna ti buburannya. Hatena ratung tutunggulan gancang unggah ka imah.
malah asup ka kamar gek diuk sisiranya di barungku amekan ngahega krewas kareureuhnakeun. Ari inon harita duka teuing ka mana di imah ge eueuh gerendeng Nyi Sarti ngagerendeng nyarita jero dadana. Di mana torojoana beulit bodas teh bieu nya? Nyaho-nyaho geus aya gijireun deukeut suku aing we jeung meuni badag kitu sarua jeung marmut. Nya asa teu ngarti aing mah. Ari sok nu nasa sajen aya beulit bodas. Kang Inon nunyung kitu atawa? Nyi Sarti para mitra ngagerendeng teu kebat. Sabab kapegat kuno ngelol tina lawang ana direretna maesah mitohana. Regening eta aya panyana mamarinit jeung Inon. Cek maesah. Teu ka mana-mana abdi mama. Hari kitu aya naon mah? Nyi Sarti kaluar ti kamar. Eta we duwe jempling disangka ku mama teu milu jeung si Inon maneh teh. Ari Kang Inon ka mana kitu mah? Nyi Sarti teh. Katinggalin mah turun, ari maneh tas di mana atuh? Tas nyimpen sasajen dina Sorondoy teh mah. Sasajen. Maesah siga nu kaget. Sasajen naon make jeung nu sasajen sagala dina Sorondoy sagala Sarti? Kapan sasari kita rasuga-suguh? Eta geus sabaraha maneh nu sasajen dina Sorondoy? Pokna harita bari gek diuk dina kursi sabab Nyi Sarti diuk bari budina rada alu. Sopat kali ayeuna mah setiap malam Salasa Jumaah ngan abdi mah ka karabieu we mang nyimpenkeun. Biasana mah sok bapana budak. Lain ku kitu mah sumpahna ge rek torek teuing ka karangadenge ayeuna. Di maneh make jeung sagasugu sagala. Eta niat maneh dititah ku si Inon? Maesah ngarasa kaget. Ditanya ku Maesah malah Nyi Sarti nyarita. Nu matak dititah ku Kang Inon mah malah tadi ge meuni teh sirikna ti popolotot we dume can dipangieunkeun rurujakan. Naon cenah maksudna si Inon make nitah nyimpen sasajen tiap malam Salasa Jumaah? Da sasari mah di mana teuing daek kitu? Nu matak mah ngarasa kaget mah ge puluh-puluh tahun cicing di dieu can pernah ngayakeun susugu. Boh malam Salasa, boh malam Jumaah. Lain kitu mah dina waktuna rek mitembean atawa rek dibuat. Eta sugan ka maneh aya nyarita naon maksudna make ngayakeun susugu sagala Sarti? Kateuing atuh mah da kuring teu cacarita naon-naon ka kuring mah. Pikeun bae malah tong make jeung tunjutanya sagala hayo ke ambek. Meureun mah geus apal kan adat pangadatan bapa budak mah. Dan nya adat si Inon jadi kitu. Tadi basa mangangkat tolomong nu dieusi ku segon meunang moe. Mah teh kalesotan bae saeutik moal aya sarantangeun mah. Parang manehna balik ka si sawana atuh ai gantawang teh nyarekan ka emma. Tapi kamaran cucu ciraku yumus di banjur teh. Oh ya si Inon atuh mah teh kaliasan omongan ka si Inon tapi sanggeusna mah reuwas Mang ge Sarti. Cek Maesah nyarita rada caridakna. Setengkeun caritaan Inon mah para mitra sadaya luar biasa tuh. Eta teh luar biasa nu matak ulah saomong-omongna jadi kolot ya para wargi. Sok sanajan budak sakumaha nakalna oge ulah kaliasan carita. Jeung nu jadi budak ulah musingkeun nu jadi kolot kitu. Nu jadi kolot gada manusia atuh. Hiji waktu mah pasti we meureun bakat ku pusing-pusingna kitu nya wajar kitu nu mawi urang nu jadi anak kitu nya ulah musingkeun nu jadi kolot para wargi sadaya. Di mana musingkeun nu jadi kolot antu nu kolot ge kaluar kecap-kecap anu matak anu aya matakna pikeun urang kitu. Bahaya tuh para mitra lamun kecap kolot parantos kaluar. Mawi ieu teh kada dijaga diraksa kitu para mitra dijaring. Sangkan eta kolot atanapi sepuh urang ulah debiga kaluar kecap. Syaratna teh nyaeta anu jadi anak kudu hade kana jadi kolot. Kitu para mitra mah ngaulang teraskeun. Cek abdi ge tong sok ditemal mah keun we antep masing manehna ngeceblek oge. Tadi ge basa manehna nanyakeun sasajen teh acan kapigawe ku abdi. Lamun ku abdi ditemal kana pasti kapapanjangan mah. Ulah-ulah abdi disiksa samodel kamari ari peda harita abdi poho. Teu mang mara ieu, teu mang marabankeun manu puter. Nepi ka manu kabur kurungna rerejet atuh direrejet. Matakeun ayeuna mah lah masing rek ngomong naon-naon ge tong ditemal mah. Dalin temal-temalaneun ngadawi mah ngarasa teu ngarti ku perkara bapana budak we ayeuna mah. Make sok ditanyain sasajen tiap malam Salasa Jumaah. Mage sarua we teu ngarti jeung ngarasa heran. Naon maksudna salaki maneh make nyadiakeun susugu sagala? Cek Maesah barang rek pok deui nyarita. Burutak manten Inon datang kalawan manehna nanyakeun siga nu geus ngadenge. Kita tadi aya obrolan nu jadi pamajikan jeung nu jadi indung. Samalah harita nutupkeun pantoge ku suku setengah dijajal. Naon dengar di teh Sarti?
eta perkara maneh sok ngayakeun susuguh dina sosombang setiap salasa Jumaah. Pantok sok mikiran nu kitu patut barina oge lah. Ka pusing-pusing. Tong dipikiran urusan nu kitu mah. Sanajan maneh rek ngayakeun nanyakeun ge ka urang maksud-maksudna moal dicaritakeun. Engko teu perlu nyaho saha-saha ge sampai teh marusiah urang. Cenah eta maneh jeung jadi inung di dieu kitu. Dengan rek nyangka teu bener ka urang. Teh teuing. Ai daek mah nyangkana, daek mah ngomongkeunana. Ngan asa piraku kudu saimah teu karasa teu kanyahoan ka nyaah rumah tangga. Ye kaayaan rumah tangga urang dina waktu ayeuna. Disaprak di dieu sok diayakeun susuguh. Jeung saha nu saimah nu teu neuleuh kana kaayaan rumah tangga urang. Ayeuna dibandingkeun jeung sakitu bulanan sakitu taun nu katukang. Meureun kanyahoan ku sararea ge. Aya namahan sanajan ukur satala pokeong. Imah nu tadi bujeran bajre jadi bobog. Takaneun teu kurang nu jadi anak baroga usaha tur geus rumah tangga. Kabeh ge ladang tidak ngayakeun babakti eta teh. Malak itu melak ieu teu boleh jadi duit, perhiasan sautak saeutik kabeuli. Cek Inon. Bari jalang jeleng di tengah imah sedang pamajikanna. Jeung indungna sakamek ge eueuh nu wani ngaromong sabab ku sieun teh. Gek Inon diuk panon dialak idulak dilak kanu jadi pamajikan. Jeung kanu jadi indung nu keur tarungkul. Euleut sawatara menit sanggeus Inon nyarita kitu di luar sadanu kaketrok kana panto. Bari aya nu ngagegero sora lalaki ora keneh. Kang Inon, pokna siga nu dina snaker. Saha? Inon nanya tarik bari ngorejat nangtung. Uring Kang Taslim, tema anu ti luar nyebutkeun ngaran Taslim. Kojeng Kang Inon ngalengkah barang berai panto dibukanya we. Taslim sobat nasi jendil. Aya naon Lim? Inon neuteup seuk. Aduh Kang wayahna Kang. Wayahna pangnempokeun itu heula itu. Taslim bangun geumpeur. Pangnempokeun Salim. Itu si Kang si jendil. Si jendil. Ari kitu kunaon? Inon bangun kaget harita teh para wargi sadaya. Kateuing Kang. Gancang teu heula ka dieu sakedeung bising kaburu poe. Di jalanna mangkaning kuring teu mau batre. Nyata rusuh dumeh bieu di bejaan ku oneng. Terus satadina mah dewek teh hayang reureuh. Cing ieu atuh. Inon kaluar malah teu ngareret-reret acan kanu jadi pamajikan oge. Duka rusuh, duka keheul kanu jadi pamajikan. Harita geus reup-reupan bada magrib. Atuh Taslim jeung Inon leumpang narurusuhan sieun kaburu poek di jalan. Deulila geus tepi ka imahna si jendil pareng harita ditepas aya sababaraha urang awewe lalaki tatangana si jendil anu narempok. Kalacat Inon jeung Taslim arungah kasampak si jendil keur pada nyinghareupan keopatan urang lalaki tatangana keneh. Aigok tepung jeung Inon ari barakatak si jendil seueur. Jelema gelo ka dieu euy. Jelema ponok boon nonghoy. Aduh. Naon sia make aing sia? Pas nu wau we deuleu ka aing. Sia bali batur aing sia mah petot sia. Penyon sia, si bopeng sia. Si bopeng, si petot sia ka dieu. Si horeng si jenil leungit elinganan. Ieu, ilapan apa kadewek henteu nieu cing apaan teh nieu? Tanya Inon ngadeuketan ari Taslim mah nyempo dina bilik panto. Nya teuing sia. Aing meuning ngaran si Inon. Si Inon mah eueuh dicieuna ge bari jeung teu wau jeung si Inon. Kali kadu nikah sia bising digegel ceulina sia ku aing. Yo, tegableug ka rahasia. Aing disebut si Inon dasar si mau tapadat. Sareng jeung eta teh anu keur nyempo deukeut panto teh uyahan akar. Sia cucurut si monyong sia. Cucurut rajana sia deuleu. Mider kia arang mider nengko sia moning cadu seuri sia ieu teu gablek ka era sia moning teh awak buheukeun buntut kaos buntut peurit si badul sia beurit monyong sia oneng dasar ini balagug ini kolot ku maneh teh gablek ka era sia acan hajat can naon geus monang manusia mati mah paeh sia salakina kepanjaluk saha aing salaki dak pikang salaki mah kabeh ge jaluk ari mati teh koid alias madot di korawat beulna kabeh sia ku aing monyong bujur asa ban sia belum sia keun sia antep sina beakeun harta banana itu gunung ya gunung itu gunung ya gunung itu gunung eta itu gunung ya gunung pangmupukan puyuh itu punung iya punungna
puguh itu gunung itu gunung itu gunung itu gunung-gunung gede lain gunung gede gunung sia nu gede masih geluduk si buta sia si jenil molornya jaria di kekepan ku jering jaria cek si jenil harita ngaco sagala dicaritakeun geus kitu golepak ngedengar rengkol kawas besi tapi bari jeung gegereyeman geus kitu para wargi sadaya si jenil ngaco sagala dicaritakeun atuh keur golepak ngadengar rengkol kawas pesing bari gegereyeman harita Inon nyarita eta kunaon mimitina tu bioneng nasi jenil teh gering heula atawa tas dicai Inon kakara nanyakeun ka bioneng indung nasi jenil tapi dina nanyana henteu tari ari pasalna mah nyaritakeun teu ngareuna awak we basa manehna tas balik nyiar pagawean ka kota dan menang sapeuting balik deui nya ti harita teu rek turun-turun acan di sodoran dahareun ge jarang di dahar gawena teh lamun berang peuting nyileuk we siga nu jauh panglamunan ari tadi kirawan ci asar manehna kaluar ti kamar barang ibi keur mocelan jagong garing nya ku ibi ditanya rek ka mana ari maneh pokna teh da tatanya teuing cicing-cicing we cenah kitu nini mah kuring rek nyaba jauh tuh tingali geus dipapageun cenah ku tiluan awe saurang lalaki duaan kulantaran ibi curiga nya ngagegero ieu mang si Taslim geus kitu terus sagala dicaritakeun bari nyarekan ka ibi meni beak bersih cek bioneng tuluy inghak-inghakan pok saurang lalaki tatangga bioneng nanya ka Inon samalah diuk nangiseun ngadeuketan eta suganjang Inonya ho saacan ieu si jenil kieu lamun manehna ulin sok ka mana ulina lamun boga bapaan di bapak-bapaana di mana mang nanyakeun kitu sotena nu si jenil sok minang ulin ke jangjang kajang Inon lantaran kasawang ku mang lain kasaningan ku karuhun tapi pasti kasaningan ku bangsa nu teu puguh pok bejakeun ka mang bisi manehna cacarita kajang Inon boga bapak-bapaan di mana cicingna ku mang rek disusul bisi si jenil ngarap ilmu teu kataekan babakuna mah ceuk eta lalaki katelah namang Al-Tasim tumanya ka Inon ari sok kuring jamannya ngan teu mineng bari sakanyong kuring mah can pernah cacarita boga bapak-bapaan temal Inon sajelasna si jenil teh nyebutkeun boga bapak-bapaan henteu nyaritakeun manehna geus boga papacangan mah mata henteu temal Inon korejat si jenil ngorejat bari panon runut rinat bangun giras naker leungeun duana ngaleper geus kitu tuluy ngamanyunan kanu araya di tengah imah samalah ka Inon make jeung ngajebengan sagala ciri ieu si jenil seuri sora awewe kuing bago ka maneh sabaraha kali maneh ngabobodokan nyai teh nya ajarkeun orang ngendong di peuting buktina bohong maneh teh puasa ditinggalkeun ceuk si jenil ngaco panon kawasan kamana rarat-reret tuluy tatanggahan pok Mang Al-Tasim nanya ke kaula rek tumanya ari teh saha nu nyurup Sumalinu ngaraga sukma ka kurungan dulur kaula pok bejakeun lamun karuhun saha lamun karuhun ti mana lamun dedemit temeni jeung barina getong sok make ngalidih kurungan manusia sabab anjeunna geus beda di alam geus beda wujud sok kaditu geura unur ulah lila teh ngancik dina kurungan dulur kaula karunya kadulur kaula temal Mang Al-Tasim teu teh nyaho moal bejakeun moal lah teu wawuh jeung maneh mah sok kaditu montong caricing di dia sia mah tempat kaula ada di sini we cek si jenil kalah malik ngusir kanu araya lain kaula kudu nyingkah tapi andika kudu unur tina kurungan dulur kaula teu puguh-puguh teu diala teu diona ngadom surup Sumalinu ngaraga sukma rek mundur moal lamun teu rek mundur diduruk sia sayangna ku aing setan sia cuma Al-Tasim siga nu nafsu beungeut meuni beureum kaula moal ka mundur lamun teu dibere pi batureun mah kaula ratu gunung gede nu katelah Embah Budugul adik kaula katelahna Embah Bodogol aya deui dulurna Embah Badagal hiji deui Embah Bidigil si Badul si ayeuna kaula rek balik tapi minta heula terong bilik kieu teu nyaho mah heug dibere terong bilik tadi geus disadiakeun ngan di mana geus disuguhan terong bilik kudu buru-buru balik ke tempat Andika ye kaula nyuguhan terong bilik Mang Al-Tasim ngasungkeun nog hayam nu geus sadia ti tadina
kakara dituna geus karawak di dahar meningan sasalawag jeung cangkang-cangkang geus kitu mah jungkal si Jenil ngajungkal ka tukang hadena aya nu nahan ti tukang lamun teu kitu kana pasti sirah si Jenil tidak gor kana tihang plong geus kitu mah hate bi oneng ngemplong henteu reuwas teuing samodaya tadi regen yang diparangku opatan dipindahkeun ka kamar kalawan disimbutan pok Mang Altasim nyarita deui keun entong diganggu lah bari nage aceuk keun sina Tibra sarena karunya sina Tibra nu penting mah ngan wayahna si lain Taslim jeung ieu si Mus ngarenong di dieu nya aya naon-naon mah geger we dewek ongkoan dewek ka pareng kabagian ngarona peuting ieu ieu atuh aceuk lah kuring rek balik ieu eta mah kitu wayahna euy Taslim jeung Mus ngenong di dieu nya baturannya Mang Altasim pamitan harita teh rek balik cenah bari ngorejat nangtung nuhun atuh euy Asim diririweuh we ku aceuknya ti beurang keneh lah keun bae nang ada jeung saha deui atuh urang mah hayu teh Inon Mang Altasim harita para mitra ngahayukeun ka Inon samar Inon harita kabawakeun pamitan kabi oneng oge kitu deui nu sejana tarurun tuluy balik sewang-sewangan anu aya lintang Taslim jeung baturna ka saurang katelah Mang Umus nyaan diteang kana kitu nama Inon kabilang ludeungan balik ngan sorangan mangkaning ti imah si Jenil ka imah manehna rada jauh oge ngaliwatan kebon awi uyuhan lempangna teu ngatog mangkaning caraneong ti sajutna Inon turun ti imah si Jenil tapi kalemburna dituturkeun ku beurit meni ngasrek aya kana ratusna samala aya beurit bodas sagala badag nager cicing dihareup diiringkeun ku beurit biasa tapi Inon mah teu nyahoeun yen manehna dituturkeun ku beurit kalacat Inon unggah ka tepas tuluy ka keterok kana panto kabeneran nyisari pamajikanana can sare atuh teu hararese gancang ngalaan tulak panto kalawan Inon asu aya naon si Jenil teh Kang Inon tanya nyisarti bari nulakan deui panto wah biasa we gering panas sasar tema Inon ngabohong kumaha ayeuna rada rerep ayeuna meunang ngompres urang tema Inon bari ngoloyong asup ka kamar kitu di pamajikanana sanggeus ngelitikan lampu tempel tuluy ngampih nepi kareupna sarare diunggah pilemuran pokona di luarin kota satiap nu boroga pakaya sawaya sawah dina kasibukan ngurus pakaya meni alah batan tinu boga tugas pagawe dinas timimiti tebar nepi karek dibuat berang peuting teu boleh dilanglang teu ngingetkeun kana poek teu ngingetkeun sieun ku itu ku ieu peuting mah nganir cai sieun sawah kasaatan di berang dilanglang ngajaga bising ku hama barungahna alah batan tinaon lamun dina waktuna dibuat sokomo lamun hasilna mod cekieu kacape dina sakitu bulan umurus pakaya teh ngadak-ngadak leuwih tapi sabalikna nu pakayana diruksak ku hama hasilna ukur sapoeun harita ge henteu akhirna bati pusing we bati nafsu matak ngarasa aral subaha meuni teu sirikna amuk-amukan bakating ku handeul makaya meunang hese capek ari heug lagu diala beak pisan ku hama contona di hiji kampung loba nuluh ulah batana bunga perkara pakayana diruksak ku hama samala aya nu kaliasan omongan sagala ti saurang lalaki katelah Komar manehna dina usum ieu nyawahna teu kajadian deui bae nyata diruksak ku hama babakuna mah ku beuri dina hiji poe pasosore kira wanci asar Komar kasemahan ku tatanggana aya ku genep urang meunang ngahaja di teang tayalian rek ngabadamikeun tina perkara ngadatangan Inon sakumaha nu geus direncanakeun ku manehna basa tas ningali Inon keur leumpang diiring-iring ku beuri pok saurang lalaki ngora keneh miheulaan tumanya ka Komar demi katelahna Soma meni asa rareuwas teh Kang ieu teh bite kadatangan ku Jang Obed tila diangkir ku Kang Komar ari kitu aya naon pokna bari ngareret ka Komar nu kakaranorejo kaluar ti kamar tas nyokot wadah ududeun nyaeta kieu euy pangna kuring ngajurung si Obed nya anjeun teh nya maksudna marek tumanya tina perkara makaya meunang sakumaha sewang euy basa usum ayeuna cek Komar mung ngaran tumanya kanu genepan kalawan teu hararese ku Soma dijawab bari humandeuan aya we satelebug mah Kang Soma ngan lain we pare satelebug teh anu pihandeueuna sajeun kaala ukur 5 rantang tina sababaladon meunang 2 blek leuwih saeutik tema Soma kitu deui nu 5an padaluh lah waktosna seep alhamdulillah mereka kudangkeun
Dina carios berit bodas bagian ke-16. Atur nuhun kanu parantos ngadangukeun oge kanu parantos subscribe. Atur nuhun pisan. Mulai dikerubutin semut.